jala geus ngabentang puseur cai ti Ciomas Lembang ngamuara ka dayeuh Bandung disaguling di Bendung. Jika pundung pinuh ku tantung pasualan kota Bandung, jadi Bandung ka Bendung, urang Bandung ulah pundung. Lamun Bandung ka Bandung rahayat jadi kabingung, sasara berat nanggung kasaha minta tulung. Ciri syukur kana Maha Agung dipiara ulungan cika pundung, jadi cainah raya genjang warisan keur bekal datang. Sangkan Bandung teka Bendung, urang dukung pupuh Bandung ngawang dayeuh Bandung supaya langkung nanjung. Sangkan Bandung teka Bendung, urang dukung pupuh Bandung ngawang dayeuh Bandung supaya langkung nanjung. Patanja geus ngabentang puseur cai ti Ciomas Lembang ngamuara ka dayeuh Bandung disaguling di Bendung. Jika pundung pinuh ku tantung pasualan kota Bandung, jadi Bandung ka Bendung, urang Bandung ulah pundung. Lamun Bandung ka Bandung rahayat jadi kabingung, sasara berat nanggung kasaha minta tulung. Ciri syukur kanu Maha Agung dipiara ulungan cika pundung, jadi
bakal datang. Sangkan Bandung teka bendung, urang dukung Bandung. Ngawang daya Bandung supaya langsung maju. Sangkan Bandung teka bendung, urang dukung Bandung. Ngawang daya Bandung supaya langsung maju. Asih nan patebi aya nu sebut tapi can angga, aya nu duduk tapi can pageu, aya nu geget tapi can caket.
mang pagu aya geget tapi can caike iraha urang duaan reksa sarengan Bungkas durian nyarita cerik balilihan terasa keduh dina sajeroning lempang aya tujuan ngageurkeus disebut lepas tina Aisyah akawa salah atika nu jadi alatan atau takdir tinu
jadi jelma bagja kagung caraga mancanegara lubang hidup loba harta nyukupan kehidupan dunia alatan ku segala aya